Audio Jungle. Urusan masalah dunia men, tos aya nu ngaturna, tos aya anu nanggung jawab. Maka dina hikmah anu kaopat musonif kitab teh mertelakeun kana loncatan tina hikmah anu katilu, nu mana hikmah anu katilu teh sawabikul himam la tahrikul aswarul aqdar. Sakumaha gedena cita-cita, sakumaha gedena kahayang nu disarupakeun kana tumpakna kuda saking ku gedena kahayang, la tahriku asbarul aqdar, maka moal bisa nembus, moal bisa ngadobrak karena takdir anu parantos ku Allah ditantos. Nya kitu dina hikmah anu kaopat oge muatan dina hikmah anu takdir. Tajabani urang boga kahayang tetep ulah rek pikilueun, ulah rek ngatur kana eta kahayang. Sabab kahayang anu aya di diri can tangtu bener ceuk pangeran, can tangtu alus ceuk pangeran. Ngan perkara anu hade cek pangeran wayahna kudu ditarima sok sadajan karasana. Eta ari nafsa kamina tadi kahayang cita-cita tetep kudu dibalikeun bahwa ieu teh moal leupas tina takdirna